Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngandika sapa baduh hukmiya sawarehna ahli hikmah. Salamatul jasadi. Salamatul jasadi ari salamatna jasad teh pikillatil to'ami, pikillatil to'ami nyeutikeun dahar. Wasalamatul ruhi ari salamatna ruh teh fikillatil asyami nyaeta nyaeutikeun kana pirang-pirang dosa. Wassalamatu dini ari salamatna agama teh fissolati ala khairil anam nyaeta maca sholawat ka pirang-pirang manusia anu panghadena, tegasna mah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qauluhu ta'ala teh dawuhan Allah ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah. Ya ayyuhalladzina eling-eling manusia amanu kang iman ieu ladina ittaqullah takwa aranjeun kabeh ka Allah. Yani nu dimaksud ihsaullah sieun aranjeun kabeh ka Allah. Wala tangdur nafsa wala tangdur nafsi lan tingali ku aranjeun ke awak-awakan mah qodamat ligodan naon perkara pagawean anu geus dipigawe ku anjeun ligodan ke isukan, yakni amil amilat liyaumil qiyamah midamel anjeun ke di poe kiamah. Wa mana huwa maknana teh dasodiku bener cenah aranjeun kabeh. Wa amalun amal aranjeun kabeh bitoati kalawan taat litakhjidu yakti nemu aranjeun kabeh saubihi kana ganjaran yaumal qiyamah ke di poe kiamah. Wa ittaqullah jeung takwa aranjeun kabeh ka Allah. Innallaha saestuna Allah teh khabirun iku dat kang kawa kang waspada bima kalawan perkara takmiluna anu amal aranjeun kabeh min khairin boh amal anu alus wasari boh boh amal anu goreng. Fa innal malaikati mangka sanyana malaikat wasamai jeung langit wal ardi jeung bumi walaila jeung peuting wanaharu jeung beurang yaumal kiamah engke di poe kiamah teh malaikat langit bumi peuting beurang engke di poe kiamah iku yashaduna bakal nyaksian bima kana perkara amilu naon anu nyieun amal Bani Adam naon anu dipigawe naon amal naon anu dijieun ku anak incu Adam min khairin au syarrin boh eta kahadean atawa kagorengan. Jadi kahadean jeung kagorengan urang teh bakal disaksian ku malaikat, ku langit, ku bumi, peuting, beurang bakal nyaksian ke di poe kiamah. Taatan boh taat mas atawa maksiat hatta ana jaurih jaurihahu tasidu malah mah anggota awak urang teh bakal nyaksian alaihi kaeta anak Adam. Wal ardu bumi tashidu nyaksian lil mukmin ka jelema mukmin wal jahidi jeung ka jelema anu juhud. Fatakul mangka ngucap ieu abdu sholla alayya salat ieu salat ieu mana rujuna salat ieu mukmin alayya ka pangeran wasauma jeung puasa wa haja jeung munggah haji wa jahada jeung juhud fayafar fayaprohu mangka bungah sapa al mukmin ieu mukmin wa zahada jeung ieu jalma juhud Wa tashhadu bakal nyaksian alal kafiri ka jalma-jalma anu kafir, wala asyi jeung ka jalma anu dosa. Wallahu alam bissawab.